Salah seorang nanoman di Kabupaten Cianjur ngalakonan inovasi ngarubah runtah plastik jadi paving block. Di Nambrona, praprakan nian eta paving block teh dilakonan pikeun ngurangan jumlah kakemehanana lingkungan balukar runtah plastik. Tapi eta paving block tina runtah plastik teh tacan di jarwalan dumeh tacan di uji lab. Isuk-isuk mula tepikan ninjak pabeberang sawataran nanoman di Kampung Gedung Hilir Desa Sukamanah Kabupaten Cianjur nguriling kasaban imah warga bari marawaroda pikeun nyiar runtah plastik. Engkena eta runtah teh dibawa ka panampungan tempat nyieunan paving block. Di Nambrona, saban runtah plastik dipilih pikeun jadi bahan nyieun paving block. Ari prak-prakan nyieunna kawilang gampang. Kalawan make pakakas basajan, eta runtah teh disortir ti heula, tuluy diasupkeun ka jero tong ukuran sedeng anu geus dicampuran oli katut keusik. Geus kitu tuluy dianteupkeun sajam dina tong pameuleuman. Satu tas plastik na tembong encer tuluy dicitak make alat citak khusus. Dina sakilo runtah plastik teh bisa jadi hiji paving block. Jero sapoe tanonoman teh bisa nyieunan paving block tilu atawa lima lantaran kawatesanan ku pakakas keur nyieunna. Dina nasna-nasna kualitas eta paving block teh teu LHD jeung paving block anu ilahar anu dijieun tina keusik jeung semen. Tapi paving block anu dijieun ku eta nanoman teh tacan dijarualan lantaran tacan diuji laboratorium patali jeung merenah henteuna eta paving block. Jalan lihat lagi pengaspalan jalan itu lihat aspal di godok lah istilahnya bisa barangkali kalau plastik bisa gitu saya mencoba membuatnya berapa kali gagal itu juga 6 kali gagal ketujuh alhamdulillah jadilah ini. Apa aja sih Kang di dalam paving block ini bahan bakunya cuman plastik oli sama pasir itu aja sih. Ini plastik yang didapat dari mana? Ini hasil dari pemilahan sampah dari. Saestuna prak-prakan nyieun eta paving block tina limbah plastik teh dilakonan pikeun ngurangan kekemeuh anu mapaesan lingkungan. Liantik itu dirina miharep pamarentah mampu nyayagakeun fasilitas keur ngarojong prak-prakan uji laboratorium patali jeung-jenglengan eta paving block. Heri Setiawan, Bandung TV.